Pi euy, aing janjian jeung awewe nginjem motor ah. Pi, Pi, pinjam motor sakedap. Oh. Eh, dia jeung awewe euy. Aing nginjem rek janjian. Pinjam ku aing. Sok sok. Sakedap, Pi. Oh, sok. Hai. Well. Aing teh mah rek nginjem. Aing terus. Tapi atunya. Ya, sok. Bos. Yo, nginjem motor lah sakedeung. Rek ka mana? Aya janjian sakedeung ieu anu. Bila mah. Oh, sakedeung bos, kalem ke kuing. Dibere ieu, bos. Oh, sok atuh. Rangga. Mumpung aing mah sieun pamongan pamajikan. Oh, ulah atuh kita dagoan banyak ada meuli ieu. Martabak we martabak. Oke, siap martabak mah. Martabak dua dua dua. Aa, aku mah udah nungguin Aa dari tadi, dari asar di sini. Ya, maaf, ah, telat. Maklum motornya tadi dipinjam sama temen.